A'udzubillahi min dzalik. Maka kade pemilihan mah anu sakedap angkange 5 tahunan leres teh. Ulah sampai gara-gara saimah salakina milih nomor 4. Pamajikanna milih nomor 5. Anakna milih nomor 6. Akhirna sakeluarga teh akurat. A'udzubillahi min dzalik. Apas ya, apas baik pemilihan mereka mana baik, nu penting akidah urang, nu penting naon kebersamaan urang, nu penting naon silaturahmi urang. Ulah sampai gara-gara beda pilihan kena teu alakur, urang emang wawuh jeung itu henteu jeung ieu henteu terus teh ya, awas. Jadi mudah-mudahan dengan ayat peringatan Isra Mi'raj khususna di lembur ia menjadi pemersatu. Orang doa ke Allah mudah-mudahan tekan luar orang di tempat kecuali Allah hampura dosa-dosa orang. Amin. Teninggalkan orang ia tempat kecuali dosa pi dosa orang dilebur ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Anu udur mudah-mudahan dipasihan kesehatan lahir sinar batin. Amin. Diluaskan rizki orang sadayana. Amin. Oke, mudah-mudahan orang selalu senantiasa dipasihan istiqomah dina ibadah. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, segala puji milik Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anu maha rahman, Allah anu maha rahim, anu mana Allah subhanahu wa ta'ala masih kene milih ka urang sadayana jantan hamba-hamba pilihana. Kunaon disebatkeun hamba pilihana? Sebab di luaran itu seueur anu terang karena ayatna ieu acara, namun teu dikersakeun ku Allah linggih ka ieu acara. Sejatina orang sadayana wengi ayeuna nuju calik di taman surga na Allah subhanahu wa ta'ala. Karena dalam satu hadisna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ngadawuh, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Saur Kanjeng Nabi, lamun aranjeun sadayana ningali, lamun aranjeun sadayana terang, lamun aranjeun sadayana uninga karena ayana taman surga, farta'u maka dongkapan, maka hadiran, maga maka regepkeun. Aya cai nya dileueut. Aya cai na ibu. Ibu aya cai na. Alhamdulillah ya aya cai ya. Acan. Aya acan. Isi goreng teh kamari mah teu tiasa ka mana-mana ge pengabdi naros ge jeung teh janten caulah gitu. Kamari mah kata rajang tos magrib langsung baksa isa ge tabu tilu teu puguh teh kacapean. Alhamdulillah aya cai dileueut, aya cai regepkeun saur Kanjeng Nabi. Para sahabat naros saat itu, wa mariyadul jannah ya Rasul. Saur sahabat Rasul, lu kumaha sih sebatkeun taman surga teh? Rasul sapertos kumaha sih taman surga teh nu aya di alam dunia ieu teh Rasul? Saur Kanjeng Nabi, anu disebatkeun taman surga nyaeta majalisul ilmi wa majalisul dzikri. Saur Kanjeng Nabi, anu disebatkeun taman surga teh nyaeta tempat di mana bae tempatna. Lamun di tempat eta dibacakeun zikir-zikir ka Allah. Tempat di mana bae tempatna, lamun di tempat eta sasarengan emut ka Gusti Allah, muji ka Gusti Allah, nyebat kaagungan Allah, nyebat kaagunganna Allah, maka sejatina eta tempat munggu Allah mangrupikeun taman-taman surga nu aya di muka bumi. Jeung teu sebatas eta, saur Kanjeng Nabi,
disebatkan oge taman surga ternyata majalisul ilmi. Di mana bae tempat dalam di tempat eta ayana ilmu, lungsurna ilmu, diaoskeun ilmu, ngobrol tentang ilmu. Cek sarajan aya geus bogoleran ya Bu ya. Di lembet geus anggareso. Geus emok geus lahunjar. Ane acara geus isa wayah kieu can datang-datang jeung. Hapunten lah Ibu Bapak, sing kuring ti Jatiwangi. Di Jatiwangi paling ujung Jatiwangi ada perbatasan Ligung. Tadi teh kedah nama Ba'da Isya teh masih acara di Paniis. Kan ku abdi dimajukeun soalnya di Ba'da Maghrib bae acara. Nah, jadi Paniis langsung lagi. Abun tenah. Mudah-mudahan henteu ngirangan kana barokahna ieu acara. Amin. Jamaah rahimakumullah, cek sanaos aya nu ngahunjar, aya nu emok, aya nu calikna dina korsi, aya nu calikna di lebet musola masjid. Tapi munggu Allah orang sadaya naung aya nu calik di taman surga na Allah. Maka bersyukur orang sadaya namali dipilih ku Allah, masih kene dipilih ku Allah. Jantan hamba na anu tiasa calik di taman surga na Allah. Alhamdulillah. Jamaah rahimakumullah. Wangi ayeuna urang sasarengan calik di tempat dina raraga Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ieu judulna tausiah padahal abdi nyarios ya Kiai. Abdi mah bade silaturahmi saurang abdi teh. Tapi nurut ka guru nurut. Bilih dipecat ku guru. Ya, ari ka guru mah kedah nurut. Bilih kena disebatkeun murid anu kumaha henteu taat ka guru. Mudah-mudahan Allah masihan kalancaran terkhusus ka abdi dina wengi ayeuna. Jamaah rahimakumullah, upami berbicara Isra Mi'raj maka henteu terlepas daripada bulan Rajab anu ayeuna ku urang nuju dijalani. Dina bulan Rajab teu hanya ukur aya peristiwa Isra Mi'raj. Dina bulan Rajab disebatkeun sahur Gusti Allah yaeta bulan anu luar biasa diistimewakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sahur Kanjeng Nabi ditegaskeun deui bahwasana Ar-Rajab syahrullah wa Sya'ban syahri wa Ramadan syahru ummati. Sahur Kanjeng Nabi disebatkeun bahwa bulan Rajab nya eta bulana Allah Subhanahu wa taala. Kunaon disebatkeun bulana Allah disebatkeun oge bulan Rajab nya eta bulan haram. Di antara 12 bulan Allah nyiptakeun waktu dina sataunna aya 4 bulan anu diharamkeun. Maksudna di dieu haram nya eta haram ngalaksanakeun hal-hal anu ngadongkapkeun pidorakeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sanes berarti di bulan sanes Allah ngahalalkeun, nanging di bulan ieu tatkala aya urang jalmi sapertos urang ngalaksanakeun kahadean-kahadean, maka di 4 bulan ieu di antarana bulan Rajab ku Allah kahadean eta dilipat gandakeun pahalana. Oge sauhina saha jalmina anu ngalakukeun dosa, saha jalmina anu ngalakukeun maksiat dina bulan haram ieu, maka ku Allah dilipat gandakeun dosa-dosana. Na'udzubillahi min dzalik. Di urang kadang hanya sekedar muterang nate masyarakat teh bahwa sama bulan Rajab teh aya peristiwa Isra sareng Mi'raj. Upami berbicara Isra Mi'raj Ibu moal cekap waktu sajam dua jam, sehari dua hari moal cekap, bahkan saminggu oge moal cekap. Upami ngabahas Isra Mi'raj na Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi simkuring di dia ayeuna walaupun hanya sakedap hapunteunna karena tos ieu simkuring kedah ka Cirebon rutin di malam Ahad pertama teh saatos di Paniis abdi lajeng ka Cirebon dipangitan Kiai hapunten moal tiasa lami-lami dina wengi ayeuna insyaallah
anu bade disanggakeun kasadayana dina peristiwa Isra Mi'raj teh urang garis bawahi bae di antarana satu peristiwa Isra Mi'raj teh nya eta aya mengandung hikmah, mengandung pelajaran tentang keimanan. Tentang apa? Keimanan. Kunaon disebutkan tentang keimanan? Tatkala saat itu Kanjeng Nabi setelah selesai melaksanakan Isra Mi'rajnya, Nabi bercerita kepada orang-orang Quraisy pada saat itu. Nabi nyaur ke jalmi-jalmi Quraisy pada saat itu. Dan tatkala Nabi nyaur, masyarakat Quraisy saat itu kebagi karena dua bagian. Anu pertama masyarakat Quraisy anu percaya karena anu disebutkeun ku Kanjeng Nabi. Anu kadua nyaeta sebagian besar masyarakat Quraisy pada saat itu teu percaya ka ucapan Kanjeng Nabi. Saat itu Kanjeng Nabi nyaurkeun bahwasana anjeunna tos diperjalankeun ku Gusti Allah ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Tadi wengi wawarosa sapertos kitu. Maka pada saat itu orang-orang seperti Abu Jahal dan orang-orang anu lainna langsung mentertawakan Kanjeng Nabi. Langsung nyemserikeun Kanjeng Nabi. Bahkan punten-punten sebagian masyarakat pada saat itu nyaurkeun bahwasana Muhammad, engkau ini sudah stres. Engkau ini sudah gila ya Muhammad. Bagaimana mungkin kau melakukan perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa hanya dilakukan dalam waktu semalam? Disaurkeun ya Muhammad, yeuh kami-kami teh jalmi anu sok biasa bepergian ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa ngagunakeun kendaraan terbaik pada saat itu. Naon kendaraan terbaiknya Ibu? Onta. Sabulan lamun ayeuna uah uih teh 2 bulan. Ieu anjeun nyaurkeun sawengi, mustahil. Saat itu Abu Jahal mencoba mempengaruhi daripada sahabat Abu Bakar Siddiq. Abu Jahal, ieu kuring aya bahan ya. Abe Nabi Muhammad ditinggalkeun ku umatna karena tos mengarang. Moal mungkin perjalanan hanya dilakukan dalam waktu sapeuting perjalanan jauh. Sehingga pada saat itu Abu Jahal nyaur ka sahabat Abu Bakar Siddiq. Wahai Abu Bakar, lihat itu junjunganmu. Lihat itu pemimpinmu, lihat itu panutanmu. Dia sedang berhalusinasi. Mana mungkin dia melakukan perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dilakukan dalam waktu semalam. Tapi apa yang diberikan, jawaban yang diberikan oleh sahabat Abu Bakar pada saat itu? Wahai Abu Jahal, ketahuilah demi Allah, jikalau yang dikatakan oleh Kanjeng Nabi sedemikian rupa, bahkan lebih-lebih tidak masuk akal daripada itu, demi Allah aku sangat mempercayainya. Sahabat begitu percaya langsung. Ia mengandung pelajaran ke urang sadayana ibu bapak. Yen peristiwa Isra Mi'raj teh ngajarkeun ka urang tentang keyakinan, keimanan. Cikira-kira direk naros ka bapak ibu di dieu. Percaya ke Kanjeng Nabi ngalakukeun Isra Mi'raj dina waktu sapeuting? Percaya teh. Bu, nu dilebet percaya teh. Yang dilebet teh cari cimay teh. Duka peda ieu mah cenah habibna teh budak keneh geuningan cenah. Sugan teh geus kolot cenah. Percaya teh Ibu? Kunaon percaya teh kuring rek naros? Tuh cici ge. Bapak-bapak percaya Kanjeng Nabi ngalakukeun Isra Mi'raj dina waktu sawengi? Naon buktos lah. Duh, di dia penting lah.
pelajaran anu paling berharga dari Isra Mi'raj, apapun yang datangnya dari Allah, apapun yang datangnya dari Kanjeng Nabi, apapun yang datangnya dari syariat Islam, maka yang pertama harus kita mempercayainya dengan keimanan. Habib, wios ke lamun ayeuna ku urang ditimbang na ku akal. Boleh ditimbang ku akal, boleh. Setelah keimanan urang kiat, saantos keimanan urang kuat ka Allah, saantos keyakinan urang kuat ka Gusti Allah, baru boleh akal bertanya. Sebab bapak ibu sadayana, ieu lamun akal henteu dibeungkeut ku keimanan, ieu akal bisa liar, bisa kamana-mana. Tapi lamun akal terus dibeungkeut ku keimanan, moal liar. Wios tok wios, maros ku akal. Kemudian dijawabna ku elmu. Aya nu nyaurkeun, bahkan dugikan wengi ayeuna panginten sebagian di luaran itu, teu mungkin Kanjeng Nabi Isra Mi'raj waktu sapeuting. Gampil ibu, gampil bapak, tak jawab dah. Bahwasana Isra Mi'rajna Kanjeng Nabi teh sanes Kanjeng Nabi nu hoyongeun, sanes Kanjeng Nabi anu mangkat nyalira, tapi Kanjeng Nabi aya anu ngamangkatkeun. Naon buktosna urang tingali dina Al-Qur'an surat Al-Isra, sering ku urang ka kuping, sering para alimin ulama ngajelaskeun tentang ayat ieu, subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa ila akhir ayat. Ayat ieu diawali ku lapan subhana. Naon harusna subhana? Maha suci. Saha anu maha suci teu aya deui kecuali Gusti Allah. Suci tina naon? Suci tinu ketidakmungkinan, suci tinu kemustahilan, suci tinu ketidakmampuan. Ialah Allah Subhanahu wa taala. Jadi bagi Allah mah teu aya teu mungkin, teu aya anu teu bisa, teu aya anu mustahil. Tunggu Allah Asra, hartosna Asra yang memperjalankan. Upami Saro berjalan sendiri, tapi Asra yang memperjalankan. Jadi Kanjeng Nabi teh lain mangkatnya lirah, tapi aya anu memperjalankan. Sahanya eta tadi dat anu maha suci, saha Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia begitu sekabantah ya. Maka lamun ayah kereh dugika detik ayeuna jalmi anu teu percaya kana Isra Mi'raj ka Kanjeng Nabi, berarti eta jalmi teh henteu ngaos di cikijingna, leres teu percaya kan. Lamun ngaos mah pasti percaya, tapi eta mah di luar di ditu duka di dieu mah, sigana percantan abdi mah di dieu mah da wilayah lingkungan santri. Amin. Kajin tuh ngomong amin ya. Palalah urari kerkia teh. Watos ya. Sebab ayeuna bade zaman pemilihan ya. Dikadang mah de nyebat amin geus sok rada direm heula abdi ge. Ayeuna kawa ceplosan nyaros amin. Ya. Amin amin doa ieu mah ya. Jamaah rahimakumullah. Uih deui uih deui. Bebas milih masahabai. Jamaah rahimakumullah. Jadi lamun ayah jalmi anu terpercaya karena ayah na Isra Mi'raj, berarti sami halna eta jalmi terpercaya karena isi Al-Quran. Jelas-jelas Allah Subhanahu wa ta'ala nerangkeun khusus dina Al-Quran satu surat anu namina surat Al-Isra. Bahkan dugi ka ayeuna masih aya keneh anu nyarios Habib. Kunaon si Isra Mi'raj tiap tahun kudu diperingati? Sarwa kuas muludan Habib, kunaon si muludan kudu diperingati tiap tahun?
Pante ayat contoh nanti Kanjeng Nabi teh. Pante ayat contoh nanti para ulama salaf kapungkur teh. Ayo nyaur gitu ayah. Ayah bay. Terus saha anu pertama kali ngarayakan peringatan Isra Mi'raj? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naon buktosna tadi? Aya surat Al-Isra dina Al-Qur'an. Kunaon aya surat Al-Isra? Oh, eta mah jijieunan bae Kanjeng Nabi Muhammad meureun baheula. Henteu. Penamaan surat di dalam Al-Qur'an itu sifatnya tauqifi. Harusnya tauqifi itu kandakna Allah, lain jijieunan manusia. Ya jadi peristiwa Isra Mi'raj mengajarkan ka urang tentang keimanan. Lamun iman urang tos iya, akal boleh bertanya. Seperti contohna ieu supados rada paham. Supados rada paham. Bu, air kencing suci atau najis? Suci dan najis. Saumpama ibu-ibu, bapak-bapak badena tepan sholat kaina sarungna atau mukenana kacipratan ku air kencing, sah teu sholat? Karena air kencing nah wajib mandi. Upami orang aina tos kencing, cukup wudu apa kudu mandi? Cukup bu, pertarosan luka dua air mani najis tak suci. Wah keun di bawah ada liar ya, bu. Lain ngerasa ini mah becalain harus saeutik. Cai mani suci tak najis. Bapak, cai mani suci tak najis. Saumpama peuting teh, make sarung pek ngimpi, teu karasa. Ya, kemudian eta sarung teh urang teh hilap, urang geus beberes cuci geus naon dipake salat, salat sah teu? Sah. Tapi teu adab. Ya, karena sifat mani itu adalah suci. Wajib mandi teu? Nah, kulau tadi cak air kencing najis. Teu wajib mandi. Air mani suci tapi wajib. Lamun ku akal masuk logika teh, masuk logika teh. Oh nyahan tuh cina ya, munya cai kii anu najis bae oge geus teu kudu mandi, munya yeu mani anu suci kudu geus teu kudu mandi. Atau dibalik air mani anu sifatna suci bae wajib mandi, komo deui cai kii anu najis yang geus kudu mandi. Eta lamun ditimbang ku akal. Tapi eta ibu bapak percaya teu lamun urang kiih kencing erek salat cukup wudu, percaya teu? Teu kudu mandi, percaya teu? Tapi lamun kaluar mani kudu mandi heula, wajib mandi heula, percaya teu? Di mana eta dongkapna? Syariat Islam. Selaku orang beriman, orang wajib hendak mempercayai. Santos orang percaya, yakin, baru akal boleh bertanya. Ya kunaonnya cai kii anu sifatna najis teu kudu mandi, tapi cai mani anu sifatna suci wajib mandi. Baru jawabku ilmu. Jawabku ilmu. Bu, ibu-ibu sadinten sawengi, bapak-bapak pipis kencing kii sapoe sapeuting sabaraha kali? 5 kali aya. Bahkan hawatiismenya lebih-lebih. Kabayang lamun ibu-ibu ayeuna ditimbangna ku logika, sakali kii sakali mandi. Kurang ibu-ibu teh jadi mermet, jadi putri duyung ya bu. Mandi deh, mandi deh. Allah tahu, Allah paham.
keluarna air kencing dari seseorang itu setiap hari na sering. Sedangkan keluar mani dari seseorang itu keluarna jarang. Allah tahu lemahna kita. Makanya syariat membuat aturan seperti itu. Jawaban kedua, Bapak ari lamun pipis perlu tenaga teh? Perlu tenaga teh? Teu ya. Tapi lamun keluar mani perlu tenaga teh? Allah apaleun capek lir ibarat bapak ibu sapopoe geus ka sawah. Geus didamel, uih damel capek, lamun dibanjur ku cai jadi sak. Allah terangin. Makana membuat syariat seperti itu. Aya di Nunaros. Aya di Nunaros. Santri di loji Nunaros. Kang. Lamun misalkan hidup, kita abung santri ya. Ngomong gimana nih? Ceplak-ceplak wae. Lain buang angin lamun hidup, cempan meren batal. Nah, ya batal. Mun eksolan di kudu-kudu deh, kudu-kudu deh. Ya kunaon ya, panah itu teh bujur cenah. Ayo wudu nu dikumbana beungeut cenah. Eta santri kaos kitu, pan teu nyambung cenah. Wabi dibalikeun. Heeh. Lamun ayeuna maneh hitut, cik nu era beungeut ta bujur. Beungeut Kang. Nya eta makana wajah anu dikum. Jadi dugi ka dieu insyaallah mudah-mudahan sadayana paham pelajaran keur urang sadayana tina peristiwa Isra Mi'raj nyaeta belajar kayaki yakin teh ka Allah percaya teh ka Allah percaya teh Allah anu masihan urang rizki percaya teh Allah anu nurunkeun rizki ka urang tapi kunaon jaman ayeuna hese yang ngaluit lalieur loba bapak kecrek. Loba tukang kecrek di kaler mah Pak. Lamun grup hadroh tukang kecrek malulu enak teh. Tapi di kaler nyatana loba tukang kecrek. Hujan panas. Tapi ketika ditaros mempercaya teh ka Allah, percaya. Percaya teh nu mere rezeki Allah, percaya. Tukang es dibere hujan. Hujan baik. Percaya ke Allah, yakin ke Allah. Nah, jika nanti yakin dalam kurang. Percaya ke Allah ibu, yakin ke Allah. Kuring rek naro sahani nyiptakan orang sadayana, sahani nyiptakan alam bumi sarang sarasina, sahani ngabentangkan langit di kulon kawetan di kidul kagaler, sahani ngahirupkan orang sadayana, yakin. Allah daya. Mudah-mudahan dengan adanya peringatan Isra Mi'raj anu setiap tahun insya Allah kurang diperingati nambih-nambih keyakinan orang ka Gusti Allah. Namun zaman ayeuna mah kadang orang teh sok leuwih nyaho tibatan Gusti Allah sok asa pangnyaho nah. Leres teu? Leres teu? Ieu paur ayeuna anu terjadi kekinian. Aduh iya calon tilu lamun anu meunang iya kena bakal kieu nu meunang itu kena bakal aya nu kitu di dieu sok kandak kitu aya kawas maleh na pangeran wae leres teh naudzubillahi min dalik maka kade pemilihan mah an sakedap angkange 5 tahunan leres teh ulah sampe gara-gara saimah salah kita milih nomor 4 pamajikana milih nomor 5 anakna milih nomor 6 akhirna sakeluarga teu akur naudzubillahi min dari kapas ya apas bae pemilihan mae ka mana bae nu penting akidah urang nu penting naon kebersamaan urang nu penting naon silaturahmi urang ulah sampai gara-gara beda pilihan kena teu alakur urang emang wawuh jeung itu henteu jeung ieu henteu leres teh awas
Jadi mudah-mudahan dengan ayat na peringatan Isra Mi'raj khususna di lembur ia menjadi pemersatu. Tegeng menjadi pemecah belah. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Jamaah rahimakumullah. Santosna pelajaran keimanan anu kurang didapatkeun tina peristiwa Isra sareng Mi'raj. Kemudian Kanjeng Nabi tatkala melaksanakan Mi'raj, perjalanan dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha. Kunaon sih kedah di Masjidil Aqsa naik ka langitna? Sebab dina keterangan salah sahijina dina tafsir anu di karang ku Imam Nawawi Al-Bantani, yen aya keterangan ku anjeunna kabungkur didapatkan tepat di atas Masjidil Aqsa, itu merupakan pintu menuju langit bahkan arsna Allah Subhanahu wa ta'ala. Saatos melaksanakan Isra kemudian dilajeng ka Mi'rajna Kanjeng Nabi. Saat itu Kanjeng Nabi direncangan ku malaikat Jibril alaihi salam. Namun tatkala di langit ketujuh ibu, tatkala Kanjeng Nabi mau menghadap Allah ke arsnya Allah, malaikat Jibril tetiasa ngiring. Malaikat Jibril tetiasa ngiring. Kunaon sor malaikat Jibril, jikalau aku ikut wahai Rasul, niscaya aku akan terbakar. Saat itu Kanjeng Nabi menghadap Allah tanpa didamping malaikat Jibril. Tapi ayat lebih istimewa, kurang dicandak pelajarannya. Aya anu kapendak sareng zatna Allah kecuali Kanjeng Nabi, naon nya eta terompah, terang terompah. Sendal, sendalna Kanjeng Nabi. Hikmah keur urang yen bawasana lamun urang ayeuna hoyong hirup bahagia dunia akhirat, hoyong ayeuna urang bunga di dunia bunga di akhirat, bahkan kan orang tiasa pendak sareng Allah Subhanahu wa taala. Pelajaran tina Mi'rajna Kanjeng Nabi, urang kudu nyantel ka ulama. Anu mana ulama? Merupakan pewarisna Kanjeng Nabi. Terang nyantel terang. Dir ibarat kieu di Jakarta cenah aya kereta cepat, cenah kereta cepat di Jakarta ka Bandung. Biasana kan kereta teh gerbong gerbong gerbong, leres deh. Aya gerbong sae, dilebetna aya AC, aya kulkas, aya segala macam ada di gerbong. Tapi eta gerbong teh henteu ngait, henteu nyantel sareng gerbong nu aya masinisan. Kira-kira eta gerbong mangkat moal? Setar di Jakarta bade ke Bandung, aya gerbong anu sae, serba aya di lebetan, tapi teu ngait. Nu aya masinisan geus sampe ka Bandung, ieu ongko-ongko di Jakarta keneh, leres henteu. Tapi lamun ngait, cek sanajan gerbongna awon, cek sanajan di jero gerbongna teu aya nanaonan, ieu gerbong bakal ngiring. Lamun gerbong nu aya masinisan dugi ka Bandung, pasti ngiring dugi ka lir. Ibarat itu cenah urang teh hayang hirup bagja dunia akhirat, cenah urang teh hayang ayeuna kenging syafaatna Kanjeng Nabi, leres teu? Tapi urang teu daek nyantel ka ula. Aya nu kitu. Aya teu nu kitu. Loba. Ulah ngacung si kanyahoan. Ari urang teh sapopoena teh ti awal hirup dugi ka maot teh butuh ka ulama, leres teu? Aya pamajikanna erek lahiran. Hese lahiranna. Udah tayangan sah. Ustaz kiai enta cahina menta doa nah, leres dah. Barang budak geus cerot lahir, kemudian sok aya acara naon nyukur, udah tayang sah kiai. Erek ekah udah tayang sah kiai. Kemudian ayeuna budak sakola menangkan sakola anak anu sae, karena budak berprestasi hayang syukuran ditayang saha ge sakola keluar menang pada melan anu sae hayang syukuran itu ditayang saha.
bahkan sampai maut aya jalmi geus bade maot geus ngap-ngapan duit aya saha luhunkeun pendapat ka saha ka kiai leres teh tapi urang tingali ayeuna seueur di luaran ditu anu ayeuna tos seueur anu ninggalkeun alim ulama na seueur ninggalkeun kiai na tapi giliran aya pangabutuhkeun hal kitu mah dongkapna ka kiai termasuk bade pemilihan ari ti awal lahir dugi ka maot ditayangan kiai ulama naroskeun pendapat leres teh ari bade pemilihan ditayanganna pendapat sorangan urang teu kenal beli urang teu kenal taros beli kiai kenal ah beb cenah itu mah kiaina ka pihak itu nya sakirana teu cocok ulah diturutan entos tapi urang kudu heula naros ka kiai ya lumana yeuh maslahat gawe urang teh kiai kitu kedahna ya. Jadi pelajaran anu kadua tadi nyantel ka ula insya Allah nu katilu anu katilu karena abdi terang tema tadi di nembe maca jadikan salat sebagai kebutuhan bukan sebatas kewajiban berbicara salat ieu mangrupikeun kewajiban anu langsung diparentahkeun ku Allah ka Kanjeng Nabi tanpa perantara langsung Allah anu marentahkeun ibadah salat ka Kanjeng Nabi tatkala Kanjeng Nabi Mi'raj tatkala Kanjeng Nabi Isra Mi'raj pendak sareungdatna Allah saat itu Allah anu langsung masihan kewajiban ka Kanjeng Nabi masihan tugas ka Kanjeng Nabi kangge ngalaksanakeun ibadah salat lamun ayeuna parentah puasa lewat perantara lamun ayeuna ibadah naon deui maca Quran lewat perantara tapi salat langsung Allah berhadapan langsung sareng Kanjeng urang tiasa ningali ti hal ieu bae bahwasan hakikat salat mangrupikeun kewajiban anu paling-paling utama tapi pertarosanana kunaon ayeuna seueur jalmi anu ninggalkeun salat urang cikijing jawab sing jujur ibu-ibu anu keur ngahunjar lumana bae ieu mah keur ngahunjar sadaya jawab sing jujur taroskeun ka hate urang sampai detik ayeuna urang masih keneh nu penting salat apa mentingkeun salat masih keneh nu penting salat apa mentingkeun salat ayo jujur ayo jujur hiji kelompok nu penting dua nu pentingkeun beda tasami beda hiji mah nu penting salat dua mah mentingkeun salat milih nu mana hiji ta dua hiji nu penting salat dua mentingkeun salat ibu lah nu dilebet ibu hiji ta dua ieu mah salat kan penting nu penting salat apa mentingkeun salat hiji ta dua aya nu hiji aya nu dua bapak-bapak di pangkar masih keneh nu penting salat apa mentingkeun salat mentingkeun salat ibu-ibu ditutup masih keneh urang kalebet kana jalmi anu nu penting salat ta mentingkeun salat pentingkeun salat leres saumpama ieu contoh-contoh saumpama ti cikijing bade ka Bandung naik elek ternyata nembe sampe ka Jatinangor sakacan ka Bandung ya nembe ka Jatinangor dongkap waktu azan maghrib waktu adzan maghrib sedangkan biasanya di Jatinangor kan itu macet lamun ayeuna erek sholat heula berarti kudu turun heula ti elek bisa sholat
Tapi kena bayar deui 10.000 hayang datang ka Cileunyi teh. Tapi bisa bae teu bayar deui langsung bae turun di Cileunyi, tapi katinggalin magribna. Kira-kira ibu milih nu mana, Bu? Eureun heula teh elap kena naik deui apa labas bae? Eureun heula teh elap kena bayar deui 10.000 apa labas bae? Ngakunya eh kitu bae. Berarti masih kene urang mah nu penting. Oh syukur ari Allah. Berarti sholat teh nilainya teh 10.000. Leres teh? Atlabib hemat 10.000 oge. Aya di alasan abi bisi katinggalan mah rupi-rupi. Berarti tidinya abi ge lamun dipasih kasus sapakos kitu, urang mah masih kategori jalmi nu penting sholat. Contoh muka dua. Ibu-ibu lamun ondangan, sok ondangan ibu. Biasana ondangan sok wayah asar di kalermah, ngurah rame nate. Sami. Geus nyieun janji, Pak. Jeung tatangga atau jeung besti nate. Ke sampeur ya. Oh siap, Ceuk, cenah. Oh, eta ka hade. Ceuk omah kana sampeur ka hade eta. Siap. Nalika disampeur ku rerencangana. Eta si Ece teh kakara beres mandi. Masih pakai anduk keneh. Ce, hari undangan. Engke si Ce kakara di anduk keneh dan heula. Bisi katinggaleun geus buru. Daek teu undangan mah make anduk. Daek teu. Kersa teh Ibu. Engke si tenang bae, bisi katinggaleun geus moal. Dandan heula. Anggean anu paling saya di angge. Perhiasan di kaluar-luarkeun abi ngahaja ka lamun gerincing-gerincing. Leres teu? Tapi giliran sholat. Ibu-ibu mukena anu geus cukul totol-totolan hideung di dieuna. Geus nanayeumeun. Dipake keneh. Aya nu make keneh kaos hideung. Gus bolong, gus bau sadalah dipake kene ayah. Berarti urang mah era kene ku jelema dibanding era ku Gusti. Ngaku teh. Kaon bapak-bapak mah. Beus lah make kaos bae dekat tutup ieu aurat salat. Leres teh? Leres teh? Urang teh kadang leuwih era kene ku jalmi dibanding era ku Gusti. Ayo giliran misalkan bapak-bapak bade ayah bapak presiden dongkap kalembur iya mangga dihaturanan dandan teh pas saya leres teh udah heran lu pake kaos baik leres teh pake baju lu halus leres tapi giliran orang rek pendak sareng Allah pake baju papaduan bahkan kadang mah punten-punten sajadah gaduh tapi naha hanya kaos menu jadikeun sajadah ampar eueunya uing cenah kaos kitu teh Allah komodi lamun geus berkenaan sareng salat berjamaah ieu musala atuh napi masjid musala sok pinuh berjamaahna alhamdulillah. Dua jajar. Tadi subuh. Tadi subuh ayah dua jajar. Ayah limaan. Jujur tak? Hati-hati kabe. Limaan saya. Masya Allah. Kunaon teu salat berjamaah bapak-bapak. Tunduh. Capek. Gusti sawah. Paregel. Naon deui geus ibadah. Pentingna. Leres da. Tapi saupama diumumkeun. Ku Kiai Dadang teh diumumkeun. Bapak-bapak, ibu-ibu. Ke enjing bade aya Bapak Bupati hadir. Wayah subuh. Saur Bapak Bupati. Lamun anu ngiringan sholat berjamaah di dieu bakal dipasihan 50.000. Bagian
Al hadir moal. Anu tunduh hadir. Anu nyeri cangkeng hadir. Anu capek hadir. Sholatnya gara-gara berarti orang masih kene kategori jalmi nu penting sholat. Lamun orang masuk kategori jalmi anu mentingkan sholat, orang terang bahwa sana misalkan azan lohor teh tabuh 12 kirang sakedik, waktu asar teh tabuh 3 langkung sakedik, hampir karena setengah opatna. Lamun urang jalmi anu mentingkeun salat, moal ngarah waktu lohor di sawah keneh. Leres da? Ieu sakedeuk teh ada nya. Enggal opat bebersih kacai segala rupina, dongkap ka musola ka masjidna, siapkeun acuk anu saena, sajadah anu saena, ngangge sorban karena sunah Nabi, ngangge wewangian. Leres da? Ieu mah kadang kadang salakina geus kategori jalmi anu mentingkeun, tapi kadang meunang pamajikan teh pamajikan juga jurig. Apa pamajikan jurig? Geus apa rek pangaosan penting ayeuna teh. Peda hujan, oge mangkat. Ya bade. Hujan Ya wios aya payung. Tis geus di DB jeung Neng. Aya nu kitu aya. Aya jurig. Erek salat Jumat. Borora Ahmad kelan ieu kangge ka kotak amal, bila aya kotak amal beuteun ieu mah kadang salakina apal lidamel teh wayah kitu uina. Di sawah teh wayah kitu uina, lainnya dipang istikakeun acukna sarungna gamisna segala rupina. Ieu mah kadang hare-hare we pamajikanna teh TikTokan. Leres da? Awe juri gitu kitu ngaranna. A'udzubillahi min dzalik. Pertarosanana. Kunaon salat masih kene disepelekeun. Kunaon urang masih kene masuk kategori jalmi anu penting salat lain mentingkeun salat. Kunaon masih seueur kene jalmi anu ngalalawarakeun salat bahkan ninggalkeun salat. Di antarana jiwa kunaon jalmi anu seueur anu ngalalawarakeun salat bahkan ninggalkeun salat, karena eta jalmi henteu paham kana fungsina salat. Lir ibarat contoh ibu-ibu biasana di urang mah lamun ek aya nu hajatan nu aya nu gawean sok babanton. Leres teu? Leres teu? Leres. Nu dicandakna di bumi naon? Peso. Leres teu? Geus ah mau peso bae di imahna. Ditaros ku anakna. Mimi atuh kudu mau peso. Ih, parek babanton. Atuh kudu peso. Ya pake di teh loba, jang lahir di bawang, jang lahir di tomat, lahir di naon segala macam kudu ku peso. Terang karena fungsina maka bakal dicacan. Sana jang ieu peso geus teh hiangan, geus goreng, geus medu. Karena terang karena fungsina peso maka diutamakeun. Leres teu? Contoh deui ayeuna HP sadaya pasitos tarolan. Tapi lamun aya saumpama jalmi teu terang fungsina HP, teu terang HP teh jang naon dipasian HP anu gambarna gambarna apel korowok teh. Anu kitu. Dipasian ya. Embung jang naon anu kitu. Leres teu? Karena teu paham karena fungsi. Berarti seueur jalmi anu ayeuna ngalalawarakeun salat, seueur jalmi anu ninggalkeun salat, bahkan deui hanya sekedar naonna kewajiban, bukan hanya kebutuhan, karena eta jalmi teu terang kana fungsina salat. Satu di antara fungsi salat. As-salatu mi'rajul mu'min. Salat sebagai mi'rajna orang anu beriman. Salat
sebagai sarana komunikasina seorang hamba dengan seorang Khalik. Salat sebagai sarana urang nuhun ka Gusti Allah. Salat sebagai sarana urang ayeuna komunikasi ngobrol sareng Gusti Allah. Berarti lamun aya kene jalmi anu ngalalawarakeun salat, aya kene jalmi anu sok ninggalkeun salat, berarti eta jalmi sami sareng teu butuh ka Gusti. Terus coba anu teu salat subuh tadi isuk. Sieun geus disebutkeun kieu mah. Teu da week teh butuh ka Allah teh. Eh, urang butuh teh ka Allah. Butuh teh ka Allah. Butuh. Butuh. Asok nuhun ka Allah. Asok nuhun ka Allah. Terus. Sering tak kadang-kadang nuhun ka Allah nah. Urang mah kadang-kadang padahal lain wali lain. Abdi gaduh pun guru, salah seji pun guru, Kang Arpan, upamain uterang, Bapak Pajada, amari ngawas di kuningan. Tasawun, pun guru. Ya, wali mah, wali. Teu boga uyah oge nyeta teh ka Gusti. Aing urang wali lain. Ahli ibadah. Jauh. Tapi sok kadang poho nyeta ka Gusti. Leres teh. Urang mah kadang lamun dibere nyeri huntu kakara ngenta ka Gusti. Hese duit paceklik kakara ngenta ka Gusti. Gering cenat-cenutan bebi sulna kakara menta ka Gusti. Ari waras poho ka Gusti. Leres teh. Jalmi anu sok nuhun ka Allah, jalmi anu butuh ka Allah, jalmi anu ngabutuhkeun pertolongan Allah, mustahil eta jalmi osok ninggalkeun. Mustahil eta jalmi hanya ngajadikeun salatna sebagai kewajiban. Karena nuhun mah kebutuhan, leres teu? Cikan ayeuna urang isukan teu boga beas, teu boga jang rasiko bapak-bapak ya. Teu boga jang uang dapur sedangkan dapur kudu tetep ngebul. Lieur teu? Lieur. Kasaha eta? Kun wajib ka Allah. Sok curhat ka Allah. Ya kababaturan curhat lah. Manu curhat sama sarwa lieur. Teu kapanggih solusi teh. Ka Allah. Nuhunkeun Allah. Gusti. Kaenjing teh. Abdi teh. Terus teu gaduh pegangan. Kedah meureun barang tuang mah. Murangkali. Keureus sasenengna jajan. Candeui jang bayar ka arisan. Candeui ka bank. Ulah bang Bang Emok. Eta kamari di ditu disimpul deui aya Bang Emok anu dibunuh, Pak. Dua ieu atuh ku luka ku ari ku kenaon di mautan ku konsumen. Ulah bang Bang Emok. Gusti, nuhunkeun abdi rezeki Gusti. Pasihan abdi rezeki Gusti. Dongkapkeun ka abdi Gusti jalmi-jalmi anu tiasa ngabantu abdi Gusti. Pasok itu ka Allah. Osok itu ka Allah. Dina keur naon? Salat butuh. Salat. Apa mau baca salat? Salat. Geus abdi teu dicarekan cenah ya. Gitu. Jadi intina lamun ningali kana tema lamun urang hoyong ngajadikeun salat sebagai kebutuhan. Bukan hanya sekedar kewajiban urang kedah sadar yen salat teh salah satu fungsina sarana komunikasina urang sareng Gusti Allah. Tempat ngobrolna urang sareng Gusti Allah. Tempat nuhunna urang ka Gusti Allah. Maka lamun urang tos yakin tos sadar kana hal ieu, moal wani-wani urang ninggalkeun salat insya Allah. Moal bilih ka Allah dedikieukeun. Cek Allah teh pengumuman isukan mulai isukan sajal makna nu teu ngentak ka kuring cek Allah moal dibere ku kuring kumaha lamun pengumuman kitu di Allah. Juga nanti urang ripung eta bae ka Gusti Allah. Leres teu? Urang mah kadang erek sare ge poho teu baca doa tapi dibere keneh hirup ku Allah teh. Aya teu anu erek sare doana Gusti abdi ayeuna bade kuleng. Gusti, pasihan di kesempatan ka abdi enjing tiasa beunta deui panon. Kuping tiasa mireng deui, lisan tiasa nyarios deui, letah tiasa ngarasakeun deui.
Aya teu urang kos itu ngadoana dugi ka sagemet eta aya teh. Tapi Allah masihan teu. Kurang bageur kumaha Gusti Allah. Maka lamun aya jalmi anu masih keneh ngajadikeun salat sebagai kewajiban, da kewajiban salat mah lain kabutuhan ceuk saha, berarti maneh teu butuh ka Gusti Allah. Jamaah rahimakumullah, terakhir orang tutup iya ku syairan, ku sholawat syairan, dimana iya syairan ngemutkan orang, mudah-mudahan ku syairan iya ngagugah hati orang supaya orang bertolak ibadah, terkhusus ibadah sholat. Siap mau segan sholawat dah, siap kompak mau sholawat dah, siap ngeluarkan sholawat dah kakek Kanjeng Nabi, siap ninggikan suara untuk membaca sholawat untuk Kanjeng Nabi. Insya Allah. Salu ala Nabi Muhammad. Salu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sadayana salat. Kawan semua, hendaklah kita sadar bersama, hidup di dunia tiada lama, pasti kembali ke alam baka. Salat ala Rasul, salatullah salamullah bila sudah sampai ajal, semua harta benda ditinggal, sanak saudara hanya mengawal, yang menemani hanyalah amal. Salatullah lebih kompak deh Rasul, salatullah terasa gemetar seluruh tubuh, sanak saudara tinggalkan jauh, tiada tempat untuk berteduh karena tak pernah sholat subuh. Salatullah Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Kalaulah badan sudah terbujur, sudah berada di dalam kubur, kulit dan daging dipukul hancur karena tak pernah sholat duhur. Salatullah salam ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Itulah tanda orang kesasar, malaikat azab semakin kasar, kulit dan daging hangus terbakar karena tak pernah sholat asar. Sholatullah ala Taha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sahabat karib, kita semua tidak senasib, kulit dan daging dipukul menjerit karena tak pernah sholat
Maghrib salatullah salam ala Taha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin. Di kubur ada ular berbisa, Sujjaul Aqra itu namanya, melilit semua orang berdosa karena tak pernah sholat isya. Salatullah ala Taha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin. Salam ala Nabi Muhammad. Salam ala Nabi Muhammad. Kata-kata terakhir tadi, dikubur ada ular berbisa, Sujjaul Aqra itu namanya. Ibu bapak terang Sujjaul Aqra, ulama seueur anu ngajelaskeun. Yen Sujjaul Aqra teh makhluk Allah, ciptaan Allah, anu mana ieu Sujjaul Aqra teh rupana sapertos orai, anu agengna langkung ageng kene eta Sujjaul Aqra dibandingkeun tihang listrik, anu mana panjangna Sujjaul Aqra teh sejauh mata memandang, anu mana ieu Sujjaul Aqra teh dina ujung ekorna, dina buntutna ngagaduhan buntut anu ujungna lebih tajam, lebih lancip daripada busur panah. Borora ah busur panah, urang teh beunang ku jarum bae nyeri. Leres teh. Kemudian Allah nyiptakeun Sujjaul Aqra kangge naon? Ulama menceritakan Allah menciptakan Sujjaul Aqra tiada lain tugas Sujjaul Aqra hanya untuk mendatangi setiap orang di alam kuburnya. Bagi siapa saja orang yang ketika di dunianya meninggalkan sholat, maka siap-siaplah wahai orang yang di dunianya suka meninggalkan sholat, siap-siaplah Sujjaul Aqra bakal menjalankan tugasnya mendatangi kubur orang-orang tersebut. Sabara kali Habib Sujjaul Aqra dongkapna, kemudian kumaha deui eta Sujjaul Aqra? Sebanyak orang tersebut di alam dunia yang meninggalkan sholat, maka sebanyak itu pula Sujjaul Aqra bakal datang ke kubur orang-orang yang meninggalkan sholat tersebut. Apa yang dilakukan oleh Sujjaul Aqra? Sujjaul Aqra bakal datang ke dalam kubur orang anu sok meninggalkan sholat. Disaurkeun ku Sujjaul Aqra, assalamu alayka ya ahlan nar, salam untuk mewahai penghuni neraka. Kemudian teu aya basa-basi deui, dililit eta badan ku badana Sujjaul Aqra. Kemudian ujung ekorna anu lebih tajam daripada anak panah dimasukkeun, ditusukkeun tiliang duburna eta jalmi. Tembus sampai ka perutna, tembus sampai ka tenggorokanana, sampai tembus ka mulutna eta jalma. Kemudian kumadi dibantingkan eta jalma ku Sujjaul Aqra dengan bantingan sekeras-keras. Nah, bahkan dalam satu riwayat dikatakan sampai ke dasar bumi itu orang kebantingan. Habib bagaimana? Kumaha lamun orang di alam dunia dua kali ini gak akan sholat? Berarti dua kali Sujjaul Aqra bakal ngelakukan hal anu kitu ka urang ke. Kumaha lamun orang Habib geus sakian 10 tahun dibere umur ke Allah, sok ngalalawarakeun kene salat, sok ninggalkeun kene salat. Bersiap-siaplah. Sebanyak itu pula Sujjaul Aqra bakal datang ke kubur kita kelak. Pertanyaannya, sudah siapkah kita? Tos siap teh acan, Bu? Bu, tos siap teh acan? Ulah borora didatangkeun ku Sujjaul Aqra, geus siap mawon acan. Bapak geus siap mawon. Kumaha lamun ti dieu takdirna geus maot, siap can? Ibu, lamun cek Allah isukan maot, siap teu?
kenapa teu siap? Hah? Karena orang ngegaduhan masalah sama mengitakeun keur ibarat anak kecil, budak alit ya. Amang anu biasa na dugi ka waya lohor, ieu amangna dugi ka waya asar. Erek uih teh da sieuneun ku indung bapana pasti dicak. Akhirna teu uih-uih malah ngendong di babaturanna. Lamun uih sieun di cengkunaon teu uih sieuna geus dicarekan. Uihna boga masalah, uihna salah ka mimi ka bapa. Leres teu? Cek Allah teh fulan, fulana, bapa, ibu, gagi menghadap ka kuring. Sieun can siap berarti orang gaduh masalah sareng Gusti Allah. Tapi jamaah rahimakumullah, dengan sifat Rahman Rahim Allah, Allah Maha Rahman, Allah Maha Rahim, Allah Maha Pengampun. Sahabat jalmina nuhunkeun ampunan ka Allah dengan sebaik-baik ampunan, dengan sebaik-baik tobat, maka Allah bakal menerima ampunan kita, maka Allah bakal menerima tobat kita. Maka mumpung orang dipasihan kene kesempatan ku Allah, mumpung orang dipasihan kene jag-jag ayeuna ku Gusti Allah, mumpung ayeuna orang dipasihan kene naonan ke umur ku Gusti Allah, orang manfaatkeun umur orang, orang manfaatkeun kesempatan di Allah ieu kage benar-benar tobat ka Allah. Dina keterangan disebutkeun syarat tobat teh teu uwih deui kana jalan anu salah. Urang manfaatkeun waktu kesempatan anu duka urang irah dipanggil ku Allah untuk bertobat dan untuk memperbaiki diri urang. Terkhusus urang jalankeun parentah-parentah Allah, lebih khusus deui parentah ibadah shalat. Siap? Siap. Siap. Insyaallah. Jamaah rahimakumullah. Pangeran sakitu tiasa didugikeun. Hapunten. Leres-leres ngomongkeun ya hapunten pertama ka Kiai. Abdi teh awal oge niatna silaturahmi. Karena abdi sareng Kiai teh lebih pendak 2 kali, 3 kali sareng ayeuna pangeran. Eta oge ngobrol teu lami. Abi mindel baik ya. Tapi Allah tos berkehendak ieu bagi ayeuna urang ditepangkeun silaturahmi dina ieu acara. Mudah-mudahan silaturahmi urang ngariungna urang, calikna urang bukan yang terakhir di sini. Kumpulna urang wengi ayeuna mudah-mudahan jadi asbab wasilah engke kumpulna urang di surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Allahumma afik ila qamit tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.